Patologi Angkatan Incak bulan Ramadan, harga daging ayam di pasar tradisional Kabupaten Cianjur naik tepi ke 30% batan sasari. Di narongan menaiknya harga daging ayam teh belukar bagi ngejauhna harga jual di distributor kasakumna pedagang di pasar tradisional. Minangka tradisi mesa bantauna nyedek kena bulan Ramadan tepi ke lebaran, harga daging ayam di pasar tradisional Kabupaten Cianjur naik. Kawasan Ukarandapan di Pasar Muka Kota Cianjur. Samemehna harga daging ayam nitih 32.000 saban kilona. Hari ayeuna harga daging ayam ngajawel tepi ka 40.000 tepi ka 42.000 sakilo. Cek padagang mah eta hal teh alatan naekna harga daging ayam ti distributor ka padagang lantaran tacaning cak mangsa panen tinungingu ayam. Ayam sekarang sebelum menjelang bulan puasa sekarang udah naik tinggi. Harga ayam di Cianjur, Pasar Ramayana Cianjur harganya Rp40.000, 38 sampai Rp40.000. 27 kilo per kilo. Asal kakinya. Asalnya berapa? Asalnya dari Rp22.000. Ini kenaikan akan terus sampai kapan ini mengalami kenaikan? Sampai menjelang lebaran. Lianti daging ayam, harga endog ayam ge naik anu asalna Rp22.000, ayeuna jadi Rp27.000 saban kilona. Warga nu mareuli mimiti ngarahuh alatan naekna harga sarta mangaruhan omset pedagang tepi ka 30% batan sasari. Ilaharna, harga daging ayam bakal beuki naek tepi ka tengah bulan Ramadan. Heri Setiawan, Bandung TV.